Anak Adam anjeun di dunya ngumbara, hirup anjeun di dunya teh moal lila. Umur anjeun unggal poe dikurangan, berang peuting umur anjeun dicontangan. Anak Adam oma anjeun kajongjonan, neangan harta banda teu jeung jejehan. Karena ibadah anjeun geus poho rukun Islam rejeng rukun iman. Anak Adam naha anjeun teu sadar, hirup urang di dunya teh moal megar. Perhitungan engke dia umal akhir, ka Gusti Allah urang mo bisa mungkir. Anak Adam naon anu rek dibawa, naha mobil imah rejeng raja kaya. Eta kabeh pasti nu mawa mamalah, lamun urang teu bisa ngadalian. Lamun anak soleh nu pasti nulungan, Nyai tina panasna neraka